Bismillahirrahmanirrahim. Iza futihalaka. Kata adalah Allah. Iza futihalaka. Di mana dibukakan kanjun non wijhatun hiji pamadepan hiji warna minat ta'arufi tina kamaripatan palatu bali maka ulah berduli anjeun maha serta naeta wijha palatu bali maka ulah merti anjeun ulah berduli anjeun maha serta naeta wijha ankola yen saeutik bipat ilham jati kalan patah kenan jana petasannya sama ankola yen saeutik bipat ilham jati kalan patah kenan jana an naon amaluka amal anjen ayat tegasna bikir lati amalika kusaitikna amal anjen ilam wajib konyokan kuanjen annasalika sanya najal ma'ani suluk la buddha temenang hente pisulukihi dina suluk na etasi salik min kasratil amali tina lobana pirang-pirang amal liat toa supaya rantas reres beat non akobatun nafsi pirang-pirang tanjakan nafsu waya silu serang tepi waya silu serang tepi itu tisalik ila hadratir rabbi hadrat kagungan pangeran anu maha ngatur makhluk faida saroa di mana tumandang salik fir mujahadatina mujahadah tapi watolat lila alaika si salik non al-mudatu mangsa dipaparinna rubah mata salah terkadangan kaslu kedul kesel kaslu eta si salik bosen kedul an badian wa ibadati tina sawarehna warnaan ibadat wal aurud sareng warnaan wiridan
Allah tianu rutibat disusunkeun alika si salib. Allah tianu rutibat disusunkeun lati alika salib. Payah suruh maka hasil indahu dimungu salib naun siddatul hammi banget bingung. Wal gummi jeung tegasna bingung. Warubama tasawala jeung terkadangan mapaesan lahu kasalik naon nafsuhu nafsuna salik cek nafsuna ngajak si nafsuna atarka karena ninggalkan bil kuliyati sekaligus ninggalkan wiridan ninggalkan ibadat makonihi serta kain si salik kon hasola padahal ges hasil indau demu salik naon-naon warna min marifatillahi tina marifat ka Allah Ta'ala fa'arsadahu maka nuduhkan kasalik sasehu guru radiyallahu anhu ira annahu kain sana kalakuan ida putih hadimani dibukakan lau kasarik non wijhatun hiji jalan minat ta'arupi tina kamaripatan ayat tegas nanauan warna sawarna minah maripat tina maripat kan aropa seperti maripat si jalan masih salik diturikin dauki umpamana ku perjalanan ngicipan anna Allah subhanahu wa ta'ala eta hadirun ma'ahu hadir serta itu si salik matla'un ningali ala halihi kana tingkana salik awa'arapa daukon kata maripat si salik daukon dina perasaan ngasaan annahu la pangina inallah senakalakuan dina berbuat angin Allah bian hasola sakira hasil laukasrik non tajali af'al tajali af'al ala di anuhuari tajali af'al itu awal tajali ya tajali pertama indahum musali palayu bali maka temeduli itu salik hina idini nalika natajai apal tadi bikin latil amali kusetik ngamal dia nalapas dakana tujuan minal amat yang ngamal al-kurbu jadi deket ke Allah deket min hadith robbi kahadrat kagungan pangeran ngatur makhluk wapatutilal wijati ari dibukana eta perjalanan kamaripatan tea seperti tajali amal tadi eta teh dalilun tanda ala dirika kana kurbu minat robbi ciri kana deket kahadrat kagungan Allah Ta'ala kahadrat Allah anu agung wala nahu jeung sanjeuna kalakuan si salik eta mu'tanin sama eta mu'tanan teman-teman ngenyak-ngenyak mentingkeun salik tamu tanan mentingkan salik dalika bi kana eta dalik wana usang sana salik saya siru bakal jadi salik min ahli wudihi di golongan jalma ahli dipika cintaku Allah wakotakuni terkadangan haya
Naon kilatul amali satikna ngamal teh bisa we marodin mumana sabgering ya ukudu ngahalangan itu marod kasih salik anhu kina eta ngamal. Paida hasola maka di mana hasil indah mengutu si salik. Nonon warna mina maripat itu nak maripat. Tapi anak ropa sekira maripat anak nujulah marot. Ngerti senyap datang negeri dikasih salik teh hoirun. Lebih halus hakikat mina sihati ini mang cager. Non margina lima pihi kerana perkara dina netasi dina etama minta rokihi dina ningkat nasi salik. Lima karena perkara pidi negeri teh minta rokihi dina ningkatna si salik dina maripatna ka Allah. Panallah Gusti Allah taala tayab alumidamal Allah bi kasih salik mayurid kana perkara nu ngersakeun Allah kasih salik fala yubali maka teu peduli hina idinina nalika marad naon bikillatil amali saeutik amal.